Tarenggong, lahir di Kampung Cikurubuk, Kecamatan Buah Dua, Kabupaten Sumedang. Di tempat ini ada maestro seni kuda renggong. Di renggong kan, yen aku samping. Kebubur buku sampingnya. Apa ke reogan? Kita penasaran bagaimana Pak Encling cara melatih kuda renggong. Anu gerakan anak laras nu kumaha? Guna kalur gitu. Tincak anger, bulu anger keri, dangah lah gitu. Duh, alhamdulillah masih kena jag-jag, sehat. Beda-beda ku zaman aja nu baru dak ayeuna. Aya nu nyeket, ya nu kudana dikitu-kitu. Kurang siup gitu. Kurang siup nya. Ayeuna mah aya gerakan anyar. Mohon maaf sebelum melanjutkan tayangan berikutnya. Ulah hilap, jangan lupa untuk mengklik tombol subscribe agar channel ini lebih bermanfaat bagi kita semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun pemirsa channel YouTube Krisna Eui, apa kabar? Mudah-mudahan kabarnya baik, kabarnya sehat, sehat lahir, sehat batin. Senang sekali saat ini saya berada di Kampung Haryang Tongoh, Desa Boros, Kecamatan Tanjung Kerta, Kabupaten Sumedang, Jawa Barat. Berbicara terkait dengan kuda renggong lahir di Kampung Cikurubuk, Kecamatan Buah Dua, Kabupaten Sumedang, yang tetanggaan kampungnya dengan tempat ini. Dan di tempat ini, pemirsa, ada maestro seni kuda renggong. Seni kuda renggong diciptakan oleh Aki Sipan, almarhum. Kemudian Aki Sipan menurunkan ilmunya kepada anaknya, almarhum Bapak Ia. Bapak Ia menurunkan ilmu kuda renggong ke Pak Encling atau Abah Encling. Dan saat ini Pak Encling masih ada, masih bisa melatih seni kuda renggong. Kita penasaran nih pemirsa, bagaimana Pak Encling cara melatih kuda renggong. Ikuti perjalanan saya. Thank you.
Assalamualaikum Sampurasun. Alhamdulillah. Biasa tepang sareng maestro kuda renggong. Aduh luar biasa. Akin celing. Anu diobrolkeun tadi pemirsa, Akin celing teh maestro seni kuda renggong. Seni kuda renggong digubrageun, dilahirkeun ti buah dua nyakinya. Ya. Tepatna di mana eta Ki? Di Cikurubuk. Cikurubuk. Anu nyiptakeunna teh? Aki Yaya. No. Aki Sipan. Aki Sipan. Mohon. Teras. Teras kapucerna Aki Ya. Aki mah latihan teh ka Aki Ya. Ka Aki Ya. Aduh, ya. Alhamdulillah masih kena jag-jag. Sehat. Yusuf sabar aya Ki? Delapan puluhan. Upami kapungkur ngalatih kuda sepertos kumaha Ki? Aya bentena sareng ayeuna teu? Benten. Upami kapungkur kumaha Ki? Kapungkur mah dirancakeun ya. Maksudna dirancakeun teh di kumaha kan Ki? Gancangkeun. Digancangkeun? Ya. Oh, ieu na teh nya. Gancang kitu. Leres. Digancangkeun. Digancang anu pecut ti tukang. Heeh. Ari gancangkeun teh meuki kenor, meuki kenor. Bagi alon. Alon, alon. Biasa. Kebudak karya. Mohon. Tah, ku ayeuna Aki kan gaduh elmuna ti Aki ya yeuh. Ya. Aya variasi atau napi gerakan engal teu Ki? Anu anyar anu dilatih ku Aki. Jaya. Jaya. Jantan Aki mah masih keneh nganggo tetekon kapungkur. Cing cobian Ki ngalatih rasa kedap mah kumaha tah. Iya kalebet gerakan naon ieu? Ya gerakan cicing. Gerakan cicing. Oh. Bari teras nyibing gitu nya. Oh. Cobakan kuda karya. Mohon. Cicing. Ngalatih cicing cobian. Teras. Upami saur Aki teh ngalatih cepet teh kumaha bari mapah eta mah? Mapah gancang. Oh, mapah gancang. Rancag. Rancag nya. Mapah rancag. Janten anu leres gerakan kuda Ki. Oh, sapertos kumaha pan aya geuningan masakana teh gagaleongan gitu. Ari anu leres nu kumaha? Anu gerakanana kaluhur huluna nya. Oh, huluna kaluhur kitu. Oh. Tincak anger. Tincak anger. Hulu anger keri, dangah lah gitu. Oh, leres. Awakna ngemplat. Hayang budakna ngarendeuk. Oh, iya iya. Janten kana numpakna ge rawas betul nya. Janten ieu teh grup kuda renggong Abimanyu nyakinya. Abimanyu. Ki kapungkur pangitan aya anu didugikeun ku almarhum Aki Sipan atarapi Aki Ya ngeunaan seuri renggong petua anu didugikeun ka Aki sapertos kumaha aya teh. Daya. Kan kuda ngalatih takieu. Kuda ngalatih sapertos kieu nya. Kayak rancakna kieu. Oh. Cicingna kieu. Ari kapungkur teh Aki Ya nurunkeun ka sabara murid tah Ki? Ka incuna mamat tapi da. Ka sararaya. Aya mamat han sok diserengkeun ka dieu aya tamu.
Fotonya kan disarikan ke dia. Jadana aki aki teh murid kahiji aki Iyar rupina mah. Alhamdulillah. Teu aya pesenna naonnya nu didugikeun. Seni kuda rengong jaga euy ku urang teh aya. Aya nya. Alhamdulillah ya. Tuluykeun tata apa? Kan aki ya. Sakitu. Tuluykeun. Tuluykeun. Tapak lacak aki ya. Oh, tapak lacak aki ya. Ulah dugikeun ka leungit. Leungit. Kayak tapi ke mana sohok, benar. Beresnya. Udah rengong aja no bekis kaceluk ke awun-awun, ke kocap, ke jana pria nya kayaknya. Udah aja nangis, luar negeri ya, gimana? Anu nyari. Kali dia kek? Anu nyari ke dia gini, etanan. Oh. Anu kodilo, anu, pake kaun, ikan cucu ini. Mohon, mohon. Jadi ya. Pantos orang barati kadarari nya kayaknya. Orang barat. Mohon, mohon. Ya, nangis. Alhamdulillah, kayaknya tinduk kuda rengongnya. Kantos tuh ngobrolkan aki sipan ka aki iya anu didudikan ka aki ngawitan anak ide kuda tiasa diibingkan kumaha ya tak ngawitan anak ngawitan anak cek aki ya asalnya kesipan siapa aki ya mohon hantar kuda aki ya pakaian sih aku kadaka yang si doger kepungkur kadaka mau channel itu itu kadaka tadi ya jadi rengongkan dia aku samping kepungkur aku sampingnya apa ke reogan di reogan reogan sih kedua nanti yang saling sih kau itu mui awal itu namun reogan kita noe mui muter nya pantes jeung garita gitu. Jadi musikna teh kapungkur mah ku reog. Teras bajuna oge baju ku samping. Samping. Name ayeuna-ayeuna panteu acan laminya. Teuy ka ku geunyiring. Geunyiring. Teu kenang penca. Kenang pencak. Ayeuna ku musik ka dieu seuneu. Leres. Oh, tanjinya. Ideuna mah ngeunaan kuda tiasa direngongkeun teh ningal gerak-gerik kuda pangitannya aki almarhum kapungkur teh aki sipan teh sipan sipan sih kok bartosna ke cek aki ya nah kuda gegancang ka aki ye heeh aki ya nya di sinten mun direngongkeun ku sipan beres beres jadi murag kaputrana aki ya aya teh jajampeanana ki upami bade ngalatih kuda? Ah, teu aya. Saya supados kuda tiasa nurut gitu teh aya. Teu aya. Teu aya. Emang ge kumaha kudana? Mm-hmm. Anu kumaha kudana anu awon mah tetep bae. Terus. Mun aki mudah-mudahan aki sehat jag-jag teras tetep aki ngajaga ngarawat ya. Tangtos ari eta mah nya. Ngajagi ngarawat ngan seni kuda rengok khususnya di lembur ieu. Nuhun pisan Bu. Abimanyu. Kuda keren nih. Siap. Kuda itu tuh. Lah, kuda Abimanyu enggak pakai sela. Ternyata nih kemat, Bos. Ya, pemirsa, saat ini saya sedang ikut latihan dengan Maestro Kuda Renglong Abimanyu Abah Cling di Kampung Hariang Tonggoh, Desa Boros, Kecamatan Tanjung Kerta, Kabupaten Sumedang. Terima kasih yang sudah subscribe channel YouTube Krisna. Jangan lupa juga di follow Instagram Krisna _. Banyak giveaway di sana pemirsa. Dan bagi yang
Ah, yang mau merchandise Krisna euy bisa dilihat di deskripsi channel YouTube Krisna euy. Terima kasih atas perhatiannya, mohon maaf atas segala kekurangannya. Mari kita sama-sama jaga seni tradisional, khususnya seni kuda rengom. Tetap semangat untuk berkarya. Jilai Taufiq wal Hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Ah, ini kenang-kenangan. Kenang-kenangan T-shirt Krisna euy. Ciri khas Sumedang. Nanti ada kuda rengomnya. Ciri khas Sumedang juga. Ini gambar maskot taman dok, di bawahnya ada Krisna. Bisa dipakai dulu? Ah, pakai dulu. Nih, Laura. Tuh. Tuh. Konten channel Krisna euy diantaranya berbagi video tentang sosial, pendidikan, agama, dan video-video menarik lainnya. Demikian ulasan singkat channel YouTube Krisna euy, kemasan lokal menggetarkan dunia.